Dina mangsa adaptasi kebiasaan baru kawaskiwari mangpirang hal anyar di lakonan ku masyarakat minangka kegiatan sapopoe reana warga anu digarawe di imah atau work from home remen dimangpaatkeun ku masyarakat keur ngoleksi mangpirang jenis pepelakan hias anu keur memujehna di pigandrung minangka ketak keur numpes kajenuh numpi di imah. Kanggo pemirsa anu ngokolakeun pagawean di imah atau work from home bisa ngamangpaatkeun lalongkrang waktuna keur ngalakonan mangpirang kagiatan anyar anu arang di paju sasarina. Salah saiji kagiatan keur numpes kajenuhna rumpi di imah nyaeta ngoleksi pepelakan hias anu kiwari keur mamejehna di pigandrung ku masyarakat. Horeng pepelakan hias anu dipigandrung ku warga ayeuna lain ukur varietas anyar, tapi aya oge warga nu migandrung pepelakan jadul. Kukituna, pamiarsa nu ngoleksi pepelakan kedah nilikan deui tatangkalanana, saha nu apal di buruan pamiarsa, aya jenis pepelakan hias anu hargana fantastis. Di tempat dagang pepelakan hias di Kabupaten Sumedang, sajumlah hing warga nu ngoleksi pepelakan hias katitennya liar pepelakan hias karesepna. Karereanana anu disaliar teh pepelakan hias anyar, tapi rea oge anu nyaliar pepelakan hias anu jadul. Padagang pepelakan Budi Ngeceskin kiwari rea warga anu nyaliar pepelakan hias anu jadul minangka salah saeji koleksina. Kukituna, kiwari harga sawatara pelak hias jadul ngajawul anu harga asalna 50.000, ayeuna bisa leuwih ti 100.000-an. Cuman sekarang yang lagi di ini lagi viral, lagi di ngetren jenis tanaman aglonema sama pilo pladi aglonema. Nah itu kalau jenis antivirus kan udah dibawa ya. Nah itu ya sekarang yang banyak orang nyari gitu. Tanaman seperti pilo kan tanaman jadul juga itu mah, dulu mah murah-murah, sekarang wih harganya gila. Misalkan gini aja, misalkan dari dulu mah cuma 50.000, sekarang bisa mencapai 100.000 gitulah perbandingannya. Kolektor pepelakan hias Nunung ngebrehkeun, tisaprak dirina ngalakonan pagawean di imah, rea lolongkrang waktu. Kukituna, minangka ketak numpes kajenuh numpi di imah, kiwari dirina ngoleksi pepelakan hias. Ya, lockdown. Sejak lockdown. Oh, berarti masih baru-baru ya, Bu? Biasanya suka beli angkrek. Di sini karena kerja juga WFH gitu. Jadi banyak tinggal di rumah, akhirnya saya memilih menanam bunga. Di Namprona eta pepelakan hias teh rea disaliar ku warga tisaprak mangsa adaptasi kebiasaan baru. Antukna ngoleksi pepelakan hias dipiharep mampu numpes kajenuh warga narumpi di imah. Diki Guntara, Bandung TV.